Cirebon mah sumping bumban di gunung masih nyai. Amit amit nyai mas kamerek balik nama kapak dudukan ke pertempatan pertempatan anak di tidur rejeng di kulon di kaler rejeng. Mangga arak-arakan pare di kawitan pikeun nyaketan. Mangga jangkeun urang sakseni perhatosan urang-urang arahkeun ka palih panggung margi bakal kalangkung ka dinya di mana engke pare hasil bumi di Cisungsang sareng sabudeureunana bakal diarak ku para dayang, ku walengser, ku pager kolot, ku angklung dog-dog lojor sareng rengkong minangka talari tradisi kasenian kebudayaan produksi urang sadayana tali peranti anu paratus maneh unggal taun unggal seret taun Thank you.
Sadaya sakedap deui Nyai Sri anu parantos aya di payuleun leuwi rek didieukeun rek ditumandinahkeun kukituna kumargi ieu acara pangpokona acara ritual pangsakralna dina sareng taun punten sadaya nu aya di dieu tiasa calik bae ulah bari ngadep mangga linggih-linggih sadaya leuwih wayahna ngahaja ieu teh di amparan ngahaja di paping bloku abah supados tiasa linggih kalayan tumalina punten sadaya caralik we bu sadaya caralik supados dipoter oge tiasa ningali punten mangga ya kan rendangan mah tiasa lebet ka dieu Cunduk waktu dawuhku ninggang mang sanu utama nitih wanci ilmu stari. Poe ieu pisan saliranya istri sejadi diukeun sejadi diringihkeun. Mugi atumaninah betah salalamina kalayan sate acana dilinggihkeun. Seja aya sababaraha runtuyan anu bakal digalindengkeun, bakal dirajahkeun, bakal dikidungkeun. Nalika di luar acara ngayun engke aya lagu anu tiasa ku urang sadaya nambihan mahkota tina Nyai Sri. Wargi sadaya, acara sejadi kawitan ku jembah ngukus ngayun nimang sareng lagu lutung kasarung bila kapangantir ngadiukeun. Urang sami-sami jempe heula ulah aya lucu cumarita. Dep, madep, jejem, sakedapan.
Kaci anyur mah
sokan tetulus ka gedong masih nyai hante kalakon kabenca mah ku nyeraka uya kabenci mah ku nyeraka inyi catman ka kuda leti kuda letik masih nyai Nusa Marani kakapa malawang sadat kedua nama batang tanah huri paras put timang aing masih nyai sok timang alam timang alama sok rasul ngahurip nenimang mahurip anu ditimang ingian mah nunana ngaran amu aing masih nyai teboga ngaran boga ngaran masok testi gusti terus haram masih nyai sok terus lengang terus di mata hola ngarang geduk masok taning penuh kedek mah sok taning sereng ngaram payak masih nyai ing manyaraka nyamrung taning mah sok sirung bungur nyep yaji masih nyai nuganan sari nu ayama dina pamean anu temah pupuku ibun anu temah paler kupoe anu temah si nyai laas ku hujan anu temah palis ku angin ibun nama si nyai nung mantak lintu poe nama nung mantak kade hujan nama nung mantak waras angin nama nung mantak kuri ibu nama si nyai nung ngamontok poe nama nung ngaluhur ke anak penting nama si nyai anu niiske berang nama anunya aku mangka tetep masuk mangka idep mangka pebek masuk mangka langit rumah si nyai itu salawasna perempu masih nyai lutung kasaru anu ngait mah yang katani anu sasiki mah nu dua siki nu sapanon mah nu dua panon anu sumalindung masih nyai sok dina tunggu sumarampai mah sok dina catah angen nu ngalaya masih nyai nu di tengah nu ngalindung mah sok dina sang sumarampah mah sok turut jalan nu sasiki mah nu dua siki
Yenu sapanon masih nyai dua panon Nusa cangci ma dua cangci Nusa rangai masih nyai dua rangai Nusa kepemah dua kepul Nusa pocong mah dua pocong Nusa puluh mah dua puluh Semawon masih nyai anu lawat Cirebon mah sumping guman di gunung masih nyai si agung-agung Cirebon mah sumping guman di gunung masih agung-agung maka tetap mah sok maka hidup maka bapak masih nyai sok maka lagi maka tetap mah sok maka hidup maka bapak masih nyai sok maka bebas Mugia betah, mugia kemalina, nyandak berkah, kawal kecil sang-sang. Mayungan dihanap ngara damparan ayo na si nyai ku kami berdiam itu wana silang lai tobat sinu layla isi kaluhur nama gud
bisa kahanap dan juga haga bisa tetenet termasuk kerajaan tenikat hamalan anak bisa bahili adina bisa batu kerlajat nan da agung para luna da panjang hampurana meta dihampura sifat naku ayo na kami gerdiamin ku wana silang ngelai tobat sinulayala amit amit nyai mas kami rek bali balik nama kapang dudukan kapar tempatan pertempatan anak tinggi dulu rejek di kulon di kaler rejek jawa tanti luhur rejek di hanap di bunan di ramana tidur anu mayungan di hanap noda daparan ayo na si nyai ku kami gerdi amit ku wana silang lai tobat si dulayala bisi nanti diukur bisa ngucap nanti diunggah ngucap danaran jari nyala hati kami sabar kaca nada agung para luna nada panjang hampura nama yang tadi hampura sifat naku ayo na sinyai ku kami gerdiamit ke wana silang lai tobat sinulela omong-omong kukong-kong di temalan masuk ke panemal derek mah nyai iriku gigi jelok mah anam monokon kirilik anu nyalikun ku pedu di tepak di sarwaku wana silang lai topat sinulela sanintan na buat sanintan di bawah kaparapatan hapunten mah nyai kami hapunten beli haya mah kalepatan di kami sapara kaca silang lai topat sinulela guna sabun sampurasuhun na kanu agung nada ampuhunnya paralun nada ditantung papayu nada di tulung juru natah carita baheula mapai tapak nu biasa pamunar samemeh gelar urang menta win kamanggung hasil parat tau niati gua kukus daun kamanggung hasil parat tau niati amega segala rasa
ka Gusti anu sahiji. Allah Maha Kawasa. Simkuring sajabah. Saya percaya itu, Ibu. Pasti. Una kanu gaduh lemur pamit kanu gaduh umpi. Una kanu gaduh lemur pamit kanu gaduh umpi. Tobat kanu gaduh tempat kaula nada permisi. Gumendak kanu kawasa nyalikeun sangga istri. Sami hadir ngaluhuhan upacara iduran rahmat Gusti, iduran rahmat Gusti. Sakitu tutur lumaku serentau nu kawarati, ngoreh adat nu baheula. Iwari di pajang geli nu di palar waluyana, pinarang wibawa mukti, pinarang wibawa mukti. Pamungkas nu kapihatur menta suka turun suka, menta dia turun jabah nu di jurung muduk cunduk nu di teang muka datang. Kurang Sunda tetap Sunda, kurang Sunda tetap Sunda. Jaik tina payagung menggahing di pancaniti. Kayak netizen biasa aja.
tetek ku puncak menik upa-upa sesajian bikin bukti sanes kangge rendangan sareng baris kolot kumpul kangge sadayana dumawi pada urang ningih heula engke urang nonton rapat bedug sakali deui aya rapat bedug sareng jaipongan dihijikeun kateh dumawi terus dialihkeun bedugna ka dinya insyaallah sagala puji urang pasrahkeun ka Kanjeng Gusti anu Maha Suci Allah Rabbul Ijati kalayan rido mantengna urang tiasa ngumpul ngariung sarasehan sareng para pangagung anu datang kidayeuh. Salamat sidareng salam supaya urang sanggakeun ka Kanjeng Nabi junjungan urang Kanjeng Nabi junjungan alam. Habibina wa safiina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pemuka catur pemiti carita simkuring salaku pada tacalagara. Dina danget ieu sejamu ningalkeun rehing sabada Nyai Sri Diuk dipanglingihanna. Sakumaha lali tradisi dina seret taun Cisungsang sok aya saresehan bilih ka Abah ngudengakeun kaayaan di Cisungsang atuh pangagung mere arahan ka urang pikeun hirup ka hareupna sumangga moal seueur saur anu kapisaung urang deungeukeun urang regepkeun urang Bandungan kasauran Abah urang kasepuhan urang kesana Abah Usep sihat, mangga jangan kenapa. Luar biasa. Tiga lima mantap banget ini. Kita nyari gambar-gambar manis. Cewek-cewek manis. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu kusimkuring di piwarmat Ibu Haji Nong, Ibu Haji Tatu Nong, anu dinadangkan iya ngawakilan Bapak PJ Gubernur Banten. Selanjutnya anu di piwarmat Bapak Kadis Pariwisata Provinsi Banten, Bapak Kadis Pariwisata Kabupaten Lebak, Ogeti Kesultanan Banten, hatur nuhun tiasa sumpi, kepada Badan Kesmampol Kabupaten Lebak, ogeti hatur nuhun tiasa sumpi, Bapak Kepala DJB Pelabuhan Ratu, anu di Pelabuhan, ayah oge wargi urang, wargi pribados, Bapak Haji Teddy, anggota DPRD Kabupaten Sukabumi, anu oge tiasa Riu mengkulu ngarojong hari acara Bapak Kapolsek anu mewakili hatur nuhun Bapak dan tampil oge wargi-wargi sadayana di paduduluran kasundahan di Sukabumi di Bogor di kasundahan Bogoros Bogor oge di paguyuban Sunda di Sukabumi hatur nuhun wargi-wargi sadaya anu samitu sampun dipahamat. Alhamdulillah wa syukurillah urang tiasa riung mungkulung bengkok karonyok dengan raga seretawi dina larasan iya nuka hiji simkuri ngahaturkan siapun tentang usah kumaha mung ala kadarna dina jamuan teras dina kaayanana maklum kondisi nusa ayana kaayaan di lemur jadul kayak masyarakat anu salah jengna simkuri sangat mengharapkan terutama kepada pemerintah daerah Provinsi Banten dan Kabupaten Lebak, hapunten pakai dua bahasa ya.